Lamun teh mah urang boga kaluwihan bisa ngajublak seperti kan tadi naon ngajungkelkeun hayam atawa ngalakalapa tupuru naik digiekeun trek baruragan atawa meulahan suruh ditiup di hiji kampung masih kena sok aya nya nu meulahan suruh ditiup. Tah eta teh kumaha hukumna? Naha haram atawa halal? Tah kangengau naon walranana eta teh tergantung pelakuna. Lamun calon nabi, nabi tuluy wali tuluy mukmin soleh hukumna halal. Ngan lamun teamah mukmin pasek atawa kafir hukumna haram. Ayeuna mah tinggal kembalikeun deui ka urangna, urang teh saha? Ah urang teh mukmin soleh berarti halal. Ah urang teh wali, dahari wali mah teu naon teu bisa kanyahoan ku baturnya nu apal wali mah wali deui kitu teh. Ah urang teh wali berarti halal kitu. Ngan lamun teh mah urang teh wali lain, mukmin soleh lain, da salat ge kadang mah sok kaliwa. Mukmin pasek berarti maka eta mah hukumna haram. Kaajaiban atawa kajadian luar biasa anu kaluar ti mukmin pasek ngaranna istidraj. Ari istidraj teh panyungkun. Ari panyungkun kira-kira diridoan teu? Diridoan teu? Ah kieu we atuh. Aya tatangga nya ngalahan wae cengek. Bi meta cengek ku, bi meta cengek terus we meta cengek. Nepi ka kenceng nu beukeun atuh. Ngawe lah bi cengek teh sadayana we nga. Tah, eta teh naon? Nyungkun, kira-kira rido teu? Kira-kira ieu mah. Nyata. Jadi ari istidraj mah panyungkun dipasihan ku Allah teh kaleuwihan ngan beda pamasihan eta teh ngaranna istidraj dikersakeun ngan teu diridoan dihengkopkeun ngan urang teh ngahengkopkeunna lagi teu rido kok we kabeh kok bawa tah eta teh nyungkun ngaranna teh nya ari nyungkun mah teu rido nya berarti hukumna haram. Ari kafir, kafir mah jelas ihana aya kalebihan di kafir, tukang sihir eta mah jelas haramna. Teu jadi kasimpulanna dina ieu pasal teh aya nu dingaranan adat, aya khawarikun lil adat. Ieu secara kacamata tauhidnya henteu ngabahas segi pandangan anu sanes. Secara kacamata tauhid aya adat aya khawarikun lil adat. Adat anu antel ittisal jeung irtibat aya patalina eta adat. Ngan lamun teh mah terjadina teh antel henteu aya patalina henteu maka eta mah namina khawarikun lil adat. Kumaha khawarikun lil adat hukumna? Tergantung pelakuna. Naha wali mukmin soleh atawa mukmin pasek. Lamun wali sareng mukmin soleh eta mah halal, ngan lamun mukmin pasek mah eta hukumna haram secara kacamata tauhid gitu. Tantos nanya naon setiap jalmi ge gaduh naon? Gaduh kelebihan masing-masing, gaduh kelebihan masing-masing. Ngan secara kacamata tauhid lamun antel aya intisal jeung irtibat eta teh ngaranna naon? Adat. Ngan lamun teu aya antel, teu aya intisal jeung teu aya patali, teu aya irtibat eta mah namina khawarikun lil adat. Hadi dihanapna aya mulahidot nya salit deui samemeh kana kolong. Mulahidot antara istidraj jeung ihana. Naon bedana istidraj jeung ihana? Teh saur tadi ari istidraj teh panyungkun, ari ihana mah ngahinakeun. Sapertikeun tukang sihir. Tukang sihir atawa tukang naon? Di urang mah lain tukang sihir ngaranna teh. Tukang teluhnya. Tah, seperti tukang teluh. Neluh hiji jalma hek berhasil. Tah eta teh ngaranna naon? Istidrajnya. Ngan lamun neluh tapi teu berhasil eta ngaranna
ihana. Nah, jadi istidade di dieu mah lamun akur jeung kahayangna. Berarti berhasil ari ihana lamun ti akur jeung kahayangna. Duanana oge hukumna teh haram. Dorakanya awal akhir bakal kembali deui ka dirina. Sabab naon? Sabab eta mah khawarikun lil adat, di luar adat. Tunduhnya ngawas tauhid mah. Al adat cekap lah gelap. Wallahu a'lam bisawab. Dikawin dugi ka akhir, mudah-mudahan ajeng manfaatna. Hapunten tina sadaya kakiranan oge kalepatanana, nulurasna ti Gusti Allah, nulepatna Mahmud lah kalepatan diri pribadi. Ditutupku doa, robbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.